eta teh? Yes, kawin. Naon? Jijah. Eta apa kawin teh? Naon maneh teh? Ngaruaskeun maneh mah. Teh bener ai kawin jeung Adudu. Oh bener ada kawin penuh dengan keterpaksaan aing mah. Batin. Nah, ngabatin. Jalani we atuh teteh. Emang teu ngerti da budak leutik mah. Coba jijah ku maneh bayangkeun, coba si cantik teteh kudu kawin jeung raja monyet. Hukum bae teteh, engke pan teteh jadi ratu monyet. Ih, mana ada ratu monyet aing ngomong jadi ratu monyet. Aing mah jadi ratu beruk jijah. Iraha kawin adi teh. Oke, tanggal 1 atau tanggal 2. Engke meureun dia dihias teteh. Pokoknya dia jijah make terpal paling juga iya mah atau make daun kararas tempel-tempel. Pira aku dihias teh make terpal batur mah dihias tuh kira teh loba bunga-bunga di dituna. Mana lakina wa duitan jijah. Ki daging mah aya meureun. Ah boboro jeung daging jijah paling ge ngasakan asin we di dieu mah. Bodo ah anu datang syukur anu henteu bodo amat. Kitu we. Anjir jeung lauk asin teteh mah eta kawinna teh prihatin. Teh tong kitu teteh. Bisi wengke jeung asin ge eta dararatang. Amin di jam mudah-mudahan da datang jeung asin nu deui. Eh heueuh teteh engke geus kawin naik boga anak baraha? 5 atau 8 teh? Goblok kudu anakan 8 atau 5 emang aing anjing. Sesuai ge 2 kumaha nyusuana. Tuh kembali teteh 5 atau 8 ge engke ku jijah saware disusuan. Teteh kumaha tuh arek moal? Heula, tenang, ku teteh dibantuan nyusuan. Tuh tak usah garek mantuan nyusuan anak teteh. Heula kemana tuh lah 8 ge. Nu si teteh ngingiluan teteh mah. Kan we teteh engke mah anakna ge lucu. Meren ke maya pelacokan ya teh. Yang petol-petol hideung, yang marshmallow we. Heuh sugan we lucu anak maneh teh. Eta mah anak anjing banget atuh teteh mah. Eh ila, eh maneh teh ira pre-wedding teh. Ih teteh heueuh kuduna teh ayeuna, ngan abi bingung bajuna. Atuh kalau lalakina lah minta lah. Eh pan teteh lalakina ge eueuh duitan teteh teh ieu ge geuning hajat ku abi. Teteh tenang jijah boga solusina make baju ieu we. Nyokot naon sih jijah teh? Lieur aing mah da teteh. Ih. Teteh, tah ieu teteh bajuna. Manya jijah pre-wedding make baju nu kieu. Eta ge halus lah, bener ya. Da ieu mah keur baju malam pertama. Cie, ila. Ih naon sih? Ih deui kalepasan dia mah. Geus we atuh pake baju teteh itu nu hideung pre-wedding mah ila. Atuh teh kumaha teteh we di make baju ieu? Ila di ila pre-weddingna. Kedeung deui teteh ayeuna. Hayo atuh geura siap-siap geura mani buru. Heeh teteh. Teman heula. Ya. Jung geura mani heula.